Aha. Ieu mulungan aqua ge hese. Oh, ning aya aqua euy. Lumayan lah. Jang meuli sawah. Aya sena di euy, lumayan aya sena. Saha itu? Teuing sahanya. Orang miskin meureun. Wah, maknya orang miskin. Geuning mulungan sena geuning. Sugan ere, sugan culik. Teuing ting culik ting naon. Ek nu ek di kumaha tuh? Urang baledog lah. Kagok lah, gebugan lah. Gebugan. Heuh. Hayu lah. Hayu. Yuk. Lumayan ya. Keur pergi Mang, ka keur naon? pamajikan. Ah, biasa we keur ngarongsok abdi mah ah. Ngarongsok. Oh. Nya. Di mana kitu, Amang? Ya abdi teh ti ditu ti Oh. Ya. Jauh-jauh teuing. Ah, kumaha atuh sama ka mana we ningan. Atos emam can? Itu teh acan tuang eta tos aya sugan 3 minggu mah. Nu sedih jeung usaha teh kan hese eta aduh. Eta tos tos ieu tan kengeng ngajual. Ah, boboro geuningan aya nu mah teu aya nu mariceun geuninganan. Oh, nya nya. Nya. Boga duit teu? Aya duit mah ngan jang jajan budak euy. Sarua urang gitu boga duit ieu teh. Kumaha tuh nya? Teuing ah. Nya. Kela bae lah yang jeung budak mah urang bere we karunya. Heuh, gaya tuh dibere mah. Heuh, urang bere we nya karunya can dahar nya. Heeh, aduh karunya kah. Mang atuh Mang ya. Ulah. Kangge meser mamam can can mamam. Ai nuhun pisan Nya, nya, tah can. Aduh, nuhun Kira pisan. mamam Mang nya. Nya, nya. Alhamdulillah euy penghasilan ayeuna. Ladang ieu. Mulung teh tuh, aduh. Alhamdulillah geus meunang loba euy. Aya meureun keur naik haji ya. Duh. Tadi teh asa hiji euy. Pamere ti budak nu duaan tah nu eta. Tuh jadi katamahan jadi loba.